hujan nih, hujan nih, hujan, hujan ah. Hujan. Istirahat. Hujan. Istirahat. Kok mau? Hujan, hujan. Meureun seuna hujan mah tadi. Itu kot ngebul tuh tinggal itu imah tuh. Ah, gitu. Daya bapak durukan kan masih di luar atuh keur ngadurukan. Kot ngebul tuh tinggal itu. Kadurukan tah bapak. Tiungna steuli tiung ka mana ya? Tiung geus ka mana tiung? Teuing da eueuh. Mana sanal urang? Tadi sanal teu. Komo bieu? Bieu bieu make batu. Eta meureunnya. Tiung, tiung mana tiung? Lain, lain. Mana tiung? Tiung nak tinggalan di dia, kan? Di bawah berit. Non? Di bawah berit. Nyok. Berit. Lain, lain. Biru tak di bawah tu biru. Dipakai. Ulah nu batur. Wah. Ulah, ulah. Tang acar. Ulah nu batur, ulah. Ulah. Baik, ulah. Hei, hei. Bedegong, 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 bedegong. Tingali. Thank you.